Duiteun, duiteun ah. Aduh, lumayan nih ah. Boga duit teh? Boga duit teh? Udah zaman kieu ya, saya malah duit teh paneureun. Urang nyoba nu haram ya. Lupa nih raha urang nu halal atuh dan haram wae urang-urang mah meureun. Dan dirinya ngagaem pas kos besar. Anu gitu nih. Hayam negeri aing. Eh. Naon. Ieu teh mah botol. Ngan meureun kapoe jadi kieu. Lain. Kieu kabeunang tadi kebon. Kudu tengah cau gale. Kudu hasil lah. Kumaha mun urang tuana cau gale? Ayo, intina mah supaya hasil meureun dah. Kajian haram oge da kumaha deui. Ai cau gale mah mahal hargana sejuta. Jang teu dipikir-pikir oge. Kumaha mun urang pau. Cau gale. Ai masalah nu boga mah tenang ya aya maneh ieu. Nggak kajian orang lah. Jadi ieu naon teh? Jaminan. Kajian ke polisi ge aing mah da. Iya. Kudu hati-hati soalnya apa? Ini terbuka. Ya. Urang eksekusi lah langsung. Strategi ya? Gas kan? Bismillah lah mau nyolong nak. Goblok sugan. Mantap. Ngomong bismillah. Aduh. Ya udah dah mah. Sugane urang goyang kene ya. Mun jelema urang bawa ih lumayan jualin 100.000 mah laku teh. Oh, iya tah teh minta alhamdulillah. Cau teh ya kene. Lumayan ibadah ge aduh, duiteun, duiteun ah. Aduh, lumayan nih ah. Wah, ini mah bebenangan dah dulu. Kan mau kudu bebenangan. Eh, sia kok si Daniel pan itu beurang beurang naik naon mama nu kieu ih. Cuek. Kurang saon ten kayak ten mau abah. Obat lagi nyolong heuh. Corong. Obat lagi. Oh, tenang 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 ah. Mana tuh guys? Mana guys? Sia. Jelema teh oh kasopanan heuh. Eh, tapi lumayan kolot. Alhamdulillah gitu. Ayo nyolong urang. Heeh. Gitu. Eta orang teh kudu susah wayah deh. Maling lawan maling gitu. Urang mah maling ge kelas kakap. Ge cangcut mana beunang nu koneng teh nih. Kakap gurame nama. Itu cangcut mana teh nu beunang koneng teh gitu. Nyolong. Terus beunang tuh. Ai nama. Gimana? Kumaha? Buah. Emang geus. Oh, itu bukan duit, tukang jual. Tukang jual pakai mancing gak? Untung pakai jangka anak pamajikan. Oh, jadi halal meureun da? Berbakti. Dia berbakti pada istri. Ente buka ilin anu neangan ieu cau. Aya. Coba telepon. Apa saha we? Apa tuh? Kontak mang ka dieu we gitu. Cau teh aya gitu halal da ieu mah. Aduh. Per bulan haji pan batur ge pasti butuhan cau. Mana teh mah ambulan? Eh. Kayak di mana sih mah? Pos polsek. Lumayan pan cair sakitu ge. Panik. Tubuh titik lagi lumayan sakit. Iya. Rame ning maling teh ya? Kira adanya ya. Nomornya ya. Nomor sawe atau yang penting nyambung heeh. Aktif. Ah, benar tutut. Beletut, beletut tuh sih mah. Angkat atuh. Tadi angkat. Langsung kan. Halo. Ayo gitu. Ben. Si Beno ngaranna. Oh, Beno. Beno Juleha, heeh. Tong deket teuing atuh Ben. Cau teh ayo deh. Cau aya, mae tong deket teuing sia. Heeh, siap, siap. Cau aya. Ka dieu gitu. Heeh. Air kebon bieu abah nuar heuh. Halal, halal biarkan halal. Atuh halal atuh pan meureun aki meureun. Heuh, aki, aki batur. Heeh. Aya cau galek hiji ning teh. Gocap, gocap kan. Gocap mau urang mau jam ponjek. Oh, kan heeh. Hayang 2 M. Heuh. Pan lain taneuh man Lain teh. sagalek-galekna pan nu. Garek ajaib gitu. Oke, siap deal nya. Ka dieu gitu. Buru. Oke. Oke, siap, siap, siap. A few moments later. Lieur di dagoan teh. Salam. Maaf, maaf, maaf. Cau. Nah, cauna. Nah, hasilnya. Alhamdulillah nih aya. Halus eta mah halal. Yang berapa itu? Tadi di telepon 2M. Cauna nah harga 2 M atuh. Itu namanya. Malah nah heuh. Malah nah hese eta mah. Maneh malah jeung nyieun cau babaraha biji ieu bisa tuh. Hese sia. Cau teu bisa nyieun hejo eh. Tapi hejo bisa nyieun cau. Malah geus paling bayaran lah. Tep we tep. Hah? Langsung terus. Tong di kieu kieu atuh dah. Dan di kitu Kalau dah. tuh terus terus nya. Ya, siap. Awas wae. Kembali kan, kembali kan? Kemarin. Emang keur eta cau. Eta cau keur naon lo kayak dibeli gitu. Aya jangan Perlu. ternak monyet di ditu. Ya, naon naon. Ah, ya, awas dijual deh sih ya. Hasil lah, nya si aing kayak gitu eh ari mau. Terkadang dunia ini panggung sandiwara. Sini jadi kos. Iya, nanti saat teh Mario Teguh. Dasar si bener. Coba. Itu dah si Benowan baheulana viral ini karak jaga. Sia teh mah pontun. Eh, Cau teh bisa aja hejo. Salah aing teh nama arek Hejo. arek ceramah, tapi lumayan mah cairnya. Bagi dua aja. Bagi dua. Bagi dua aja. Pokoknya udah sama sarua. Masalah dosa mah kumaha engke we lah. Cau tadi mun beunang goreng. Aduh. Lumayan harganya kalah menang kalapa di ah kalau dia mah ah ieu mah. Kumaha cenah teh. Garuah manten deh kah. Ah. Itu. Hei, bos. Halo, Bos. Naon, Eh, Bos, eh biasa ya. Kelapa mantap. Dong arek. Ya eh. Jual cau aing meuli cau saya kasih bangun. Itu kumaha ieu teh? Eh jauh keneh di rumah koneng asa alus aing teh. Oh nya eh Teu ka dieu jadi hejo. Pan duit nak meureun ieu teh atuh ah ya ge ieu kalapa apa nih kumaha ieu kalapa arek nih. Kebeneran keur Hah? haus teh Bater arek jeung kalapa. lah. Arek. Eh, lu mau nanya jangan naon gitu. Pan naon atuh coba hejo gitu kudu kumahakeun atuh. Oh, jangan ternak monyet tadi nama monyet teh aya gitu. Ya tuh ngomong monyet ulah ka dia tuh bos. Ulah ka dia ngomong monyet lah bos. Ah. Terus lah bater dia lah. Ieu lah heuh dia. Wih, mantap, seger euy. Ah, mantap. No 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 nya. Siap bos, sami-sami. Sawa coba pesan tadi ieu mah goblok teh ieu. Barang dijual ka maneh, nah itu jadi kumaha tolol. Yakin dewek. Aduh, parah ieu. Eh, lega. Oh, lumayan lah orang jual lah ya. Nah, dia tuh.